Abdi sebagai tukang sol merantau di Jawa Barat ke Jawa Tengah. Ayeuna di Jawa Tengah teu bisa ngider ka hujan terus ya. Hujan terus di Jawa Tengah tuh hujan. Hujan terus di Jawa Tengah. Kanya kolot kana jadi anak teu aya wates wangeunna. Abdi Tingora sampai tua ya merantau terus ngambelaan anak pamajikan, tapi anak mah belum tentunya akan jadi kolot. Masing kolot ripo ben anak mah mal mikiran, tapi kolot kan jadi anak ripuh bisa jadi mikiran anak. Boga naon ogen dibikeun ka anak, tapi anak kan jadi kolot moal kitu.